Aing teu sahur euy. Jam sabaraha ayeuna? Tilok karesi. Naon? Mau naon eta? Ieu teh obat lapar, Mang. Naon obat lapar naon? Roti. Ah, poe reng-rengan kieu mah moal kieu. Ya. Baturan. Ieu teh bulan puasa, Bro. Anda harus contoh yang baik. Nanya ya, jadinya wacik kieu mamawa obat lapar. Jago di sia mah geus baik. Bisa nu kieu setan sia mah. Setan eta mah ulah. Ulah radu di dinya. Penghargaan pisan ka batur. Penghargaan di dinya. Dah, can can diinum. Penghargaan. Oh, aya arurang di dieu. Lamun misalkan eueuh arurang di dieu, eta geus terjadi eta diinum eta. Dah acan atuh. Heuh masing acan ge nanti tah maneh nyata geus rek diinum. Apa nyontokeun teu bener. Eh jadi kumaha? Hah? Negeri urang ayeuna lamun dicontohan kunu kitu patut mah. Teu ideng. Japri, Oh, nu japri, nu tadi nyarekan ka abi. Tuh, tadi mah ka ditu. jeung saha? Tiluanna. Nuhun atuh. Ya. Amankeun gitu kuat.